Di Mukodimah itu saya ingin mengawali satu motivasi untuk kita. Betapa kita mudah-mudahan termasuk orang yang beruntung, yang Allah nyatakan dalam Quran surat Al-Asr ya Bu ya. Wal asr. Ini kalau bahasa santrinya itu ada waw kosam di situ. Berarti itu sangat penting untuk diperhatikan. Kata Allah, demi waktu sesungguhnya manusia itu ada dalam kerugian. Ibu ya, kecuali semuanya ada dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Iman modalnya, amal soleh itu ibu actionnya ya. Atau amal soleh itu adalah bukti dari iman gitu. Maka sekali lagi mudah-mudahan ya, ukhuwah ini insya Allah bukan hanya dirasakan berkah di dunia, tapi kita menjadi tetanggaan ibu di surganya Allah. Salawat dan salam mudah-mudahan senantiasa tercurah limpahkan kepada Habibana wa Nabiyana khataman anbiya, penutup para nabi, uswatun hasanah kita, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik para pemudi dan juga alumni pemudi ya, ini ibu-ibu kita semuanya ya. Insya Allah pada hari ini saya ingin membahas tentang amalan pelebur dosa. Saya yakin di ruangan ini adalah termasuk orang-orang yang pasti akan melakukan dosa, pasti gitu ya. Karena manusia itu tempatnya salah. Hanya saja yang terpenting adalah setelah melakukan dosa itu, ada dua karakter manusia, kan begitu. Siapa Bu yang luput bersih dari dosa? Tidak ada. Ya, jadi manusia itu tidak ada yang suci dari dosa. Hanya perbedaan dengan malaikat itu tidak diberikan nafsu untuk memilih mana yang benar atau mana yang salah. Coba ibu ingat-ingat ya. Ingat-ingat hari ini, siapa yang hari ini lulus dari dosa ya. Mulai dari kita membuka mata, gugah ya, komo anu gaduh murangkali alit mah Bu, masya Allah ya, itu pasti akan diuji tentang kesabaran ya Bu ya. Putra na opat Bu pasti volume nangge terus kedah langkung di opat ya, tantenan nuju alit keneh gitu. Membuka mata gugah ya, gugah bobot teh Bu. Ayeuna upami sholat subuh teh tabu sabaraha Bu? 4:30 langkung. Ayeuna mah langkung Bu, langkung 5 ya. Yuk gerak orang Bandungan karena diri pribadi ya kan. Satu hari itu kita melakukan dosa berapa kali ya. Taruhlah kalau misalnya ibu sudah terbiasa, saya itu 3:30 Bu ya. Di jam 3 G karena sudah biasa 3:30 Bu. Ayeuna mah bade aya alarm atana pinte sok gugah ibu-ibu kitunya. Asal tos aya nu gugahkeun sabaraha kitu. Masyaallah ibu ya. 3:30 Bu langsung urang teh tahajud nya. Eta dugi kata Bu opat aman keneh Bu. Teu acan aya dodal gelap. Ya Bu ya. Tabu opat eta teh plus tilawah nyebunya. Tos begitu teh urang teh tos gaduh murangkali anu bade ka masjid. Tabu opat saparapat tos bade ngagugahkeun. Bageun soleh tos bade azan sok geura gugah. Ngaleos urang teh ka dapur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung azan. Ditinggal teh budak teh Bu kerek keneh. Geus rada ngageremet nyebunya. Budak pamuda gitu. Dan ibu-ibu
saya sebagai salah satu pendidik pada hari ini ngabandungan barudak zaman kiwari mah gitu. Anu disebut akil balik teh Bu, masya Allah, bukan sebuah tantangan, tapi realitasnya banyak yang jauh dari kata akil. Balik nama geus aya gitu. Akil nama Bu sok teu saimbang gitu. Sehingga kunaon Ibu ya harus ekstra dina ngadidikna teh sapertos gitu. Nah gini Ibu kelas 1 SMP simkuring ente wali kelas 1 SMP barudak teh gitu kan, di saat sudah ada di titik balikna istri sareng pamengget tos aya, namun akilna ieu yang mahal. Pami akil disederhanakeun ku kalimat hidang Bu, sanes hidang tos sederhana nama hidang. Upami hidang berarti sudah bisa memerintahkan dirinya sendiri, sehingga ibunya tidak akan koar-koar Ibu ya. Dugi ka ibu teh atuh aa teh meuni teu pisan ningali ka mama teh capek. Ibu kan gitu ya. Di kalimat istighfar ge geus mulak cangkeng lain muhasabah diri. Astagfirullah. Ibu istighfar teh kan kedah nama tuh minimal nyurucut cisoca gitu. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kan begitu. Urang mah geus dimulak cangkeng eta teh. Astagfirullah. Tubuh teh kieu teh ibunya. Nah, ibu-ibu, realitasnya adalah seperti itu. Kenapa? Karena banyak orang tua yang tidak mempersiapkan keakilan anaknya, karena ibu terlalu dan terlena dengan HP-nya anak-anak. Eta sebenarnya mah Bu, ujian sepuh ayeuna mah ku media sosial, karena memang tidak bisa dibendung meureun zamanna geus kieu. Da baheula mah gitu. Baheula mah haridang Ibu paripaos Bu pun biang almarhumah. Alhamdulillah cenah aya Dewi di bumi simkuring teh kuliah. Upami uih teh Bu ulah tuh kuliah lah nuju SMP teh Bu simkuring atos tiasa nyangung, tos tiasa sagala rupa. Ayeuna mah ku simkuring teh nya sok regu kerja Senin sok simkuring teh. Ditinggal teh Bu murang kali istri kan orang mamerenya nu disebut sasapu teh gitu kaditu gitu kan, iya mah jadi mundur gitu. Kenapa kamu nggak bisa? Bun aku nggak biasa. Coba bayangkeun Ibu, ayeuna zaman eta zaman kiwari teh kitu lantaran sepuhna teu nyiapkeun akilna. Eta buka hiji ta tentang media sosial. Bisa jadi gitu kan, urang loba dosa teh alatannya begitu, kalakuan urangna sepuhna Ibu anu hiji teu masihan contoh, kaduana teu ngabimbing jeung ngabina. Da kahidangan mah Ibu kedah dibentuk budak teh. Jadi banyak dibiarkan murang kali untuk tidak ada di masjid. Budak pamuda ayeuna mah sugan indungna teh khawatir budakna teu aya di masjid, da geus gede kan kitu. Jadi urang terek nyiapkeun masa depanna teh geus kosong di tengah-tengahna gitu. Teu aya modal barudak untuk menyiapkan masa depanna karena terlalu dan terlena sepuhna dina ngadidik budak. Nya acan sepuhna nu riweuh tuh, riweuh di pasar encan pabaliut jeung hutang sok Bu. Sudahlah, banyak sekali tantangan yang membuat kita luput sok bunya. Asa sehari we Bu henteu ngomel gitu ka budak teh, mending geus gregeteun we gitu panginten ibunya. Nah, maka dina Al-Qur'an surat Asy-Syam Ibu ayat 8, 9, 10 Allah negeskeun nya bahwa dina diri urang teh
aya dua sisi. Sia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ibu nu kahiji cenah. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sok Rabu regepkeun dina hartosna nu kahiji, maka Allah menghilangkan, memberikan kepadanya jalan fujur. Fujur itu jahat, kejahatan. Wa taqwaha dan ketakwaan. Tuh nya. Matakna urang anu kedah diperhatoskeun, yang harus diperhatikan adalah apakah kita mengikuti yang jahatnya atau sisi yang baiknya. Makanya peryogi urangnya ngahadirkeun ilmu ulah sapertos Ibu Megawati nya kunaon cenah ibu-ibu teh resep ka pangajian puguh hayang soleh teh ku ngaji ya bunya. Masya Allah ya Bu ya, saya tuh sampai gregeteun gitu kan, itu tidak masuk akal tuh ya. Paingan we kalakuan gitu dan berjarang ngaji gitu. Cacakan orang nu sok ngaji wae teu ngajamin urang teh bisa memainkan peran anu soleh gitu. Kok mau anu jauh di majelis ilmu kan gitu Bu ya. Tah iya Ibu, buktos urang peryogi ilmu teh supaya kita tidak mengikuti hawa nafsu yang fujur, yang jahat. Maka kata Allah disebutkan Ibu setelahnya, qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah bagi ia Ibu yang mensucikannya. Hartosna kumaha? Hartosna jika dia melakukan dosa tidak diulanginya lagi, tapi disucikan. Dengan apa? Tangkenya punya. Dengan atau Bu minimal ya kan amalannya kan istighfar. Jadi ayat tobat Bu di situ teh. Karena kata Allah wa qad khaba man dassaha. Ya Bu ya. Rugi katanya Bu, rugi bagi mereka yang tahu itu dosa tapi mengulanginya kembali, diulang deui gitu. Karena diulang Ibu sudah merasa tidak menjadi dosa, itulah Bu yang membahayakannya. Sebab naon? Sebab kata Allah dalam Quran surat Al-Mutaffifin ayat 14-15 Ibu dijelaskan ya bunya, digambarkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim, kalla banurana ala qulubihim makanu yaksibun. Sekali-kali tidak, lain gitu surah Allah ya. Bahkan perbuatan dosa yang diulang-ulang itulah Bu akan menutupi hati kita. Eta teh bakal ngahalangan cenah. Bisa jadi kolbun hate urang teh sabab urang terus ngalakukeun dosa dan tidak merasa berdosa Ibu, itu akan menjadi naon cenah Bu, nuktoh teh Bu naonnya titik-titik hideung cenah gitu aswadun. Dan ketika menjadi Ibu penghalang hati kita, rekumaha Allah masihan berkah ka urang gitu. Da nyata eta teh nya bunya akibat tina pribadi urang gitu. Maka kata Allah disebutkan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Sekali-kali tidak, seorang Allah lain gitu. Sesungguhnya mereka pada hari itu akan terhalang dari melihat Tuhannya. Jadi dosa yang nuku Ibu dianggap remeh diulang-ulang kembali, merasa tidak berdosa, itulah Ibu penghalang kita ya bunya tidak bertemu dengan Allah. Penghalang kita ingin rasanya bertemu dengan Allah, tapi Ibu terhalang dari dosa-dosa yang kita lakukan dan kita tidak merasa berdosa. Contohnya naon? Gibah Ibunya. Urang teh geus apa gibah teh, naon hukumna, naon madorotna,
aya nu ngajakan gibah ge ka dieu geura eucai bud meuli kieu we ya apa tuh kan urang mah kitu nya punya apa tuh ya Allah eta si ibu palingan teu ngaji kunaon kitu tuh nu tarina moal nya punya urang teh geus geus istighfar ibu teh astagfirullah enjing teh terus saya kempal deui emang eta Bu Haji kunaon geuning puguh ge ieu suamina meuni deudeuh terus eta wah ibunya kan kedana mah pami aya gibah ge cenah Bu tilu cara urang supaya tidak gibah. Satu diam, lain hartina diam cicing juga patung ya punya. Hiji diam cenah Bu, kaduana tiasa menghindar ibu hapunten abdi bade kapali dieu heula. Anu katilu mah da Bu memang ekstrim gitu. Ya, watawasobil hak teh ngobrol hapunten ibu. Ini sepertinya jatuhnya sudah gibah. Ya bilih cek ibu teh meureun nyinggung. Nu kahiji jeung kadua we gitu ta Bu. Ulah Bu. Eta teh kalau misalnya ibu melakukan lagi gibah, dilakukan lagi, terus tidak menjadi dosa, tak eta nu ngahalangan urang hoyong penak sareng Allah teh. Jelas ieu mah dina Al-Qur'an gitu. Kan gitunya punya. Sok geura Bu. Ayeuna ragap diri, ngaji diri, cing poe ayeuna. Dinten ayeuna dosa naon anu ku urang dilangkonan. Kan gitu. Masalah nama gitu lamun ku ibu diulangi deui dina bablisan kahade kacaroge ya polumeuna tos 7 ka ditu mah tos jantan dosa Bu ya da cenah bunda salakina pika sebeleun wayahna matakna kunaon kudu aya ilmu Allah teh di dieu gitu. Semakin ibu paham dengan agama, maka akan muncul dengan dua hal. Satu al-khauf bil jalil, anu kadua ar-roja. Ibu semakin paham ya bunya karena agama Allah, maka ibu akan semakin takut dengan Allah. Ibu kunaon ibu? Servis ka suami begitu hebat, saya takut bunda kepada Allah. Lain karena gepokan arcis anu dipasikeun ka urang. Tanggal hiji atunya dipasihan 2 juta ibu. Nya ari pek teh bulan hareutna teh da keur kosong cenah kitu. Nya di pasar teh Bu teu bisa ngajamin ayeuna sabaraha enjingna sabaraha. Bisa jadi Bu. Sasih nate, sasih payuna kenging 500 misalnya teh. Namun orang karena manusia mah lisan jeung akhlak teh diukurna ibu ku duit mah ibu, wah itu bahaya nyabunya tos kantenan ibu teu kenging aya ukuran ku dunia. Karena kata nanti Bu Rasulullah SAW kan harus lillah karena Allah gitu. Dalamun karena Allah mah urang teh gitu teu hayang dibales ku manusia termasuk ku salaki gitu. Sabab kalau kita paham dengan agama Allah, yang kedua ar-roja pinuh kaharapan pangharepan ibu karena pahala Allah. Ibu kunaon gibah hoyong pahala Allah hoyong lebet surga bunda. Kunaon geuning kanu jadi inung tubuhnya. Ibu upami ibu dititipan seorang ibu maka harus berbangga. Ibunya, ayah Bu kasih kuring teh bunda, boleh tidak saya mengurus ibu itu gantian. Ayah opat budak ibu bergantian 1 bulan. Sebab katanya eta teh Bu lain karena nyaah teuing, tapi cenah untuk meminimalis penyakit hati. Nah geuning bunda subhanallah geuning cenah ngurus indung teh mending ngurus budak. Ngurus indung mah cenah Gusti kahiji cenah babarian, kadua gampang tersinggung. Kata saya, Ibu, jika ibu dititipkan seorang ibu, maka yakinlah sebenarnya ibu sedang ya dipilihkan Allah tentang surga. Ya, simkuring mah Bu dugi ka ayeuna gitu kan. Ka Allah teh ya Allah pami masih keneh aya mie gitu. Dikantunkeun teh
simkuringna ya nuju cecekapna ibu repot dina masalah ya naon teh ya panginten ibu nuju teu aya we gitu ya simkuring teh duka ayeuna Bu Masya Allah ngemot ka pun biang gitu nya termasuk simkuring ibu dugi ka ayeuna aya di payun teh sabab indung nyalira gitu pun biang ieu jenazah Bu jenazah pun biang ku simkuring teh Bu berharap hirup keneh gitu harita teh saur simkuring teh meh gugah Dewi sareng saha teu gugah wae Bu simkuring teh ya Allah simkuring teh acan tiasa ngabungahkeun Bu waktos dikantunkeun teh pun biang mah Bu nuju dina kaayaan perih keluarga simkuring teh alatan utang piutang ya maka dugi ka ayeuna Bu simkuring mah keluarga teh sareng pun lanceuk gitu karena ningali kapungkur ya, keluarga simkuring alim we gitu alim pisan gitu ngayekeun kana hutang sareng berhubungan dengan bank sebab simkuring kantos kapungkur dugi ka bumi tadi kepungku polisi Bu alatan milarian raka simkuring gitu ya dugi ka terakhirna mih teh jualan pisang katelah kapungkur mah cilok Dewi cenah gitu da simkuring teh tukang cilok simkuring Bu pami hoyong mie teh gitu hoyong mie instan Sakura kapungkur mah dugi ka kedah ngantosan dinten Sabtu teh buku simkuring ku mie teh dibagi 3 simkuring rai sareng mie ditilukeun Bu hoyong disangoan teh matang ibu terang dugi ka tiap tanggal 1 simkuring sok meser mie Indomie 3 dus Bu tiap dugi ka ayeuna simkuring teh bari nyarios nyaliran mie ayeuna mah Dewi teh tiasa meser Indomie nyalira gitu di Samoan, di Bontengan gitu. Di Nogan. Kapungkur mah teu tiasa. Sampai mie nyarios upami pisang numpuk keneh karena hujan, mie tos nyarios wi hampura. Sabtu ayeuna mah moal tiasa meser mie gitu. Eta mie Sakura. Aya nu uningan mie Sakura ayeuna ge aya, tapi da kemasanna teu jiga ayeuna. Ayeuna mah alit gitu. Maka satu-satunya alasan simkuring dugi ka ayeuna ibu hoyong soleh teh sabab simkuring paham kasolehan budak teh bakal jadi jariah jang indungna jang sepuh. Maka kalimat syaihun kalimat sepuh ibu dina Al-Qur'an surat At-Tahrim ibu sampai Allah menjelaskan ngurus indung mah wayahna akan capek, akan membutuhkan kesabaran. Karena di situ kata sepuh pasti cenah kitu Bu akan kembali nyebunya jika budak teh gampang tersinggung. Mata kunaon modalna mayunan sepuh mah tauhid Bu. Ada 3 ayat yang kemudian dalam Al-Qur'an dimaktubkan wabil walidaini ihsana. Itu dengan kalimat ibunya dengan kalimat tauhid la tusyrik billahi syai'an wa bil walidaini ihsana. Tauhid dalam geus alus tauhidna mah iman anu kuat mah Bu Masya Allah ngurus indung teh Bu dengan kanyaan kusim guring di taras ibu putra sendiri tilu terus mereka tiluanan ibu serang saya sama suami. Tapi betul tidak ibu, semakin tua itu indung teh ngan hayang dipikanya langsung. Karena kita tidak pernah tahu cing budak anu mana gitu, anu bisa ngurus urang teh gitu. Matangna ayahnya punya nanti cerita cenah satu pengusaha yang bertanya kepada Ustadz, kenapa
Ya, daganganku sampai hari ini tidak laku. Hayo gue gitu kan, rugi gitu. Kata Ustaz, sedekah sudah, tahajud sudah, sujud kepada ibumu. Dia menangis, tidak Ustaz. 2 lebaran cenah pernah. Kenapa? Mungkin ibu saya merasa terusir waktu itu. Tah ieu gitu. Sok cenah balik. Menta hampurakan jadi kolot gitu. Ya, dan ternyata benar ibu. 2 tahun tak pernah. Pas ngetuk pintu teh, assalamualaikum. Inu mah geus dina sora pertama lagi tas ieu gitu. Kaukah itu anakku? Kan nyebut nate ibu tidak butuh uangmu. Umi teh cenah yang kanya ahid pungkur. Betul Bu? Maka yakinlah Bu, ngurus inu mah sarua ejang urang teh sedang berjalan menuju surga. Kunci nasoalena urang. Tunggu sakuri bawa mitos emot kami. Maka saya Bu sampai hari ini, kenapa saya ingin istiqomah di sini? Saya katakan demi Allah ya Allah, izinkan saya ingin bermanfaat karena jariahnya untuk ibu saya. Nyesal Bu daya mah culang cileung sing kuring. Dan ibu tahu, lamun budak soleh mah insya Allah ngurus itu, ya kan? Da urang teh bakal malah kan gitu. Tah ngurusna budak sampai akil balik teh supaya lamun urang teh ada 1 anak yang bilang ke Umi, abdi nu ngurus jenazah Umi teh. Ketika anak saya ingin ke SMA ibu, sudah 2 kali kita ngobrol, terakhirnya begitu ibu. Nah, maafkan Bunda, kenapa harus dititipkan ke pesantren? Suatu hari Bunda itu akan meninggal. Siapa yang gak mengurus jenazah Bunda? Hidup banget. Hidup. Dan Bunda harus titipkan kamu ke pesantren. Sebab Bunda mata raya di bumi gitu. Bunda titipkan ke pesantren, walaupun pesantren tidak menjamin kamu surga, tapi minimal Bunda titipkan ke ustadz yang soleh. Tah gini Bu, pidosalan wungkul eta teh ngurusin teh. Makasih mengkurima Bu, ayah mertua. Balas dendam Bu sih Bu. Tidak bisa membahagiakan indung, bahagiakan mertua. Ibu tahu, membahagiakan mertua sama dengan kita meminta kepada Allah tentang derasnya rezeki salaki orang. Saya saksinya Bu. Semakin ibu mencintai mertua, maka akan semakin deras rezeki salaki orang. Suami kita semakin menahan, maka Allah pun akan menahannya ibu. Semakin ibu korek kalau jadi mitoha, Allah pun akan menahan rezeki suami kita. Kan gitu. Baik ibu, ada 2 faktor kenapa dosa itu ada. Yang pertama ibu, di dalam Quran surat Al-Jathiyah ayat 23. Ini maaf saya sampai jam berapa? Terus jam 10 Bu ayatnya. Berarti 15 menit deh. Baik. Yang pertama adalah Quran surat Al-Jathiyah ayat 23. Yang pertama karena diperbudak oleh hawa nafsu. Eta mah intern. Kunaon ada dosa? Kenapa ada dosa dalam diri kita? Yang pertama ada di internalnya kita. Ya, mengikuti hawa nafsu. Kita sudah dibahas, sepakat bahwa dalam diri kita itu ada 2 nafsu. Nafsu yang fujur, yang jahatnya, dan juga yang takwa, yang baiknya. Maka di dalam Quran surat Al-Jathiyah ibu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala absarihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Maka pernah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai Tuhan dan Allah membiarkannya sesuai dengan sepengetahuannya, dan Allah telah mengunci pendengaran dan hatinya serta meletakkan tutup atas penglihatannya. Maka siapa yang mampu memberinya petunjuk setelah Allah,
Mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Tah ibu, ieu mah nafsu anu ku urang diikuti hawa nafsu setan. Gitu. Sok garabu. Dina bab tahajud we Bu, urang teh alarm tos setelnya ibunya. Nah, atuh pas setengah opat teh kudu aya naon teh adan awal geus aya alarm. Aduh kumalesna nya punya kela sakedap cenah nya punya sareup deui bahasana kitu Bu. Sareup deui teh geuning geus 4:30 langkung pas Allahu Akbar asyhadu alla astagfirullahaladzim. Tah Bu eta teh urang teh hawa nafsu, mengikuti hawa nafsu kahade diperbudak ku hawa nafsu nyalira hawa nafsu setan nyebunya. Tah aya dua kategori dosa, nu hiji fahisya, anu kaduana disebutna teh zalim ka diri sendiri. Fahisyah mah dosa yang melibatkan orang lain. Apa sepertinya Bu? Contohna teh gibah. Aya Bu gibah nyalira? Tah aya nyebunya ngobrol nyalira mah kedah dipertaoskeun kunaon gitu. Minimal RSJ nyebunya. Tah eta fahisya. Zina. Tah aya zina nu nyalira nyebunya. Ngalakukeun dosa nauzubillahi min dzalik. Tah eta fahisya. Dolim Bu dosa anu dilakonan ku nyalira. Naon contohna misalnya teh Bu ninggalkeun salat. Kita kan tidak tahu dia salat atau tidak. Teu ngalakukeun tah Bu eta disebutnya dosa, disebutnya teh dolim ka diri sendiri. Ya. Anu kadua Ibu karena lingkungan. Eta mah eksternal Bu. Ngalakukeun dosa itu karena orang lain. Nya sapertos tadi, nu tadina urang kuat teu gibah ibu teh nya. Ari peke diajakan gitu kusaha nya ku tatangga. Aya nu kitu seueur. Budak urang geus disiapkeun dididik, ieukeun ibu lingkunganana. Uih teh atuh kunaon nya bunye. Uih teh geuning tos aya lisan yang tidak terjaga. Nah geuning urang kali teh kieu bisa jadi rerencanganana kan gitu. Banyak kejadian sepuh di bumina matos ngadidikna sae pas ka sakola, pas di lingkunganana eta budak janten teu soleh. Berarti ada kalimat ibu al waladu yuladu ala fitrah pa abawahu. Ya. Budak teh cenah Bu dilahirkan dalam keadaan fitrah suci pa abawahu kumaha abawahnya, kumaha indung bapakna. Anu kahiji tafsiranana teh, nu kadua kumaha lingkunganana. Yuhawidanihi bade diyahudikeun, bade dinasronikeun, ayo yumajisanihi dimajusikeun kumaha sepuh sarang lingkungan cenah. Bukan gitu ditafsirkeunana teh. Jadi budak soleh tiasa janten sepuh natos sae pas ku ibu diaburnya menjadi bagian lingkungan tah ieu teh janten tantangan oge ibu kumaha carana memfilter atau menyaring budak teh aya istiqomah dina kasayan, dina kasolehan. Tangtos ujianana teh aya dina pihak eksternal nyebunya. Aya lingkungan yang tidak membuat anak jadi soleh. Tahu eta. Ieu lingkungan mah di dalam Quran surat Al-Kahfi ayat 28. Ibu hapunten nanya ieu sing bade ieu lah. Tinggal Bu Al-Kahfi ayat 28. Aya Bu. Aya nu ningal teu? Sok tinggal heula Bu supados ibu yakin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasbir nafsaka ma'alladzina yad'una rabbahum bil ghadawati wal 'ashyi
yuriduna wajhahu wala ta'du ka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu dzikrina wattabiha wa kana amruhu furuto. Dan bersabarlah engkau bersama orang yang menyeru Tuhannya pada pagi hari dan senja hari dengan mengharap keriduannya. Dan janganlah kamu matamu berpaling dari mereka mengharapkan perhiasan kehidupan dunia. Dan janganlah engkau mengikuti orang yang hatinya telah kami lalaikan. Nah ini Bu ya, janganlah engkau mengikuti orang yang hatinya telah kami lalaikan dari mengingat kami serta menuruti keinginannya dan keadaannya sudah melewati batas. Taya Bu, peryogi ilmu teh untuk menyaring, untuk memfilter diri orang. Ulah Bu, aya dugika simkuring waktu di SD Bu, aya hiji suami anu nelpon simkuring, Bunda, saya orang tua dari anak ini, saya mau sekolah membuat surat untuk tidak ada arisan. Saya bilang, kenapa Bapak? SPP anak saya 2 bulan itu ya saya sudah berikan, nyatanya tertahan karena istri saya arisan. Ya Bunya. Kemudian saya bilang, insya Allah saya sampaikan kepada kepala sekolah. Dan ternyata gitu Bu, gaya hirup upami orang tidak bisa menikmati hidup, selalu membandingkan, dan akhirnya ingin diakui oleh lingkungan tersebut. Orang teh Bu pasti akan mengikuti hawa nafsu setan. Dugi kabu ayah hiji orang tua anu hayang diakui dengan Masya Allahnya punya kada istighfar ya. Dugi ka 1 hari teh cenah Bu aya nu nyewa Pajero kangge ngajemput murang kalina. Ibu kebayang 1 hari 200.000. Bakat ku hayang sami sareng rerencanganana, circle-na, grupna. Matak aya nama kahade Bu. Ngaos di mana-mana teh nu penting nama tos ngaosna nanaonan gitu. Tos ngaos di dinyana urang teh ngarencanakeun naon dalam kehidupan hirup urang teh. Ulah dugi ka gitu, urang di mana-mana ngaos, tapi setelah ngaos jadi teu soleh. Saya bilang, Bapak, karena saya tahu istri Bapak, saya melihat tuh suka ada di pengajian gitu. Ya kan? Maka katanya, lah Bunda, ngaji-ngaji eta mah da kedok kungkul meureun kan gitu Bu, itu teh bakatku teu percanten saha suami tah ieu Bu anu mata nyelakakeun urang teh. Da ideal nama saatos ngaos teh ibu saatos ti dieu. Ya, setelah kita membahas tentang amalan pelebur dosa, lalu ibu catat, maka jangan di catatannya saja, tapi bagaimana kita merencanakan kehidupan yang lebih baik dari sebelumnya. Ta eta anu penting mah anu disebut hidayah. Jadi hidayah teh ilmu jadi amal soleh gitu. Kan ayeuna maser gitu Bu, grup-grup ibu-ibu muda teh dugi ka gitu kan, abi ieu jeung si ieu jeung ustad ieu, malihan mah ustad teh sararae gitu. Tapi ketika ke rumah gitu Bunya, meninggalkan tanggung jawab sebagai istrinya. Dugi ka cenah nuntut ka salakina teh hoyong ieu non teh ka salon hoyong ieu. Dugi ka Bu aya istri anu hoyong naon disebutna teh ieu Bu jantan supir teh diajar supir, diajar nyetir nya, diajar nyetir Bu, tapi dugi ka simkuring ditelepon ke suamina, Bunda, istri saya ingin belajar mengemudi, tapi kan kita mah belum punya mobil. Saur simkuring teh panginten prepare Bapak gitu kan. Saya capek Bunda.
Ibu tahu simkuring tehnya sok alhamdulillah aya salaki anu kedah tegas memang mendidik istrinya. Bunda, saya keluar dari grup kelasnya dalam teu ningali budak bisa pintar ngaji karena Baitur Rahman macana hoyong dialihkeun lantaran indungna gitu. Ya bunuh gitu sok sanal simkuring dari deretan orang tua banyak alhamdulillah melalui anak itu menjadi hidayah. Seperti Bunda terima kasih karena ya di sekolahnya dihadirkan tahajud, saya menjadi rajin tahajud. Banyak Bu yang seperti itu. Tapi nyaki itu meren ibarat orang aya dua sisi gitu kan Bu ya. Sisi nu mana nu kurang dijadikan ieu teh gitu kan Tuhan teh mudah-mudahan orang watakwa ta eta. Pakade Bu. Jadi bukan hanya tentang pengajian, tapi setelah pengajian kita merencanakan rencana baik seperti apa dalam kehidupan kita. Baik Ibu, lalu apa amalan pelebur dosa? Pertama Ibu, muhasabah, ngaji diri. Ibarat orang Ibu ningal aya acuk anu kotorna teh dina saku, tak urang teh dikucek teh dina saku heula lalu direndam kan gitu. Maka dina Quran surat Al-Hasyr ya Ibunya di nanti ayat 18 diuningakeun a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Tabu saur Allah cenah Bu sok wal tandur nafsama qadamat ligon. Muhasabah diri urang teh cing dinten ayeuna ulah Bu dugi ka sataun kamari ayeuna mah dinten ayeuna atau nepi nu kamari tabunya urang teh geus ngalakukeun dosa naon maka dilanjutkeun ku bertaubat beristighfar. Dina Quran surat Ali Imran 135, 134, 35, 36 tuh Bu. Allah kemudian setelah menggambarkan ada amalan pelebur dosa, nu kahiji muhasabah, nu kadua bertobat. Ciri orang yang bertobat itu Ibu 3 hal. 1 menyesalinya, kedua Ibu tidak mengulanginya, dan yang ketiga yang paling penting diikuti dengan sunnah-sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, Ibu sebelumnya tidak tahu sholat duha, kemudian semakin paham fadilah duha dan menyesal karena taubatan nasuha, maka Ibu duha itu menjadi simbol bahwa Ibu bertaubat nasuha. Itu taubatan nasuha itu bukan hanya tidak mengulanginya kembali, ada penyesalan, tidak mengulanginya dan diikuti sunnah-sunnah Rasul. Ibu yang tadinya tidak Senin Kamis, ibu yang tadinya tidak saum Daud, kemudian dilakukan, maka ibu ya sudah melakukan taubat nasuha. Kan gitunya Bunya. Anu katilu, naon cenah Bu tadi amalan pelebur dosa teh kahiji muhasabah. Sok Bu sing pinter, bisa diremet pusing kuring. Nu kadua bertobat nyabunya. Naon ciri tobat? Kahiji menyesalinya, yang kedua tidak mengulanginya lagi, nu katilu diikuti dengan sunnah-sunnah Rasul. Anu katilu meningkatkan kualitas amal soleh. Al-Mulk ayat 2. Apa maksudnya? Maksudnya meningkatkan kualitas ibadah orang, meningkatkan kualitas Ibu akhlak orang, meningkatkan lisan yang tidak terjaga menjadi terjaga. Misal ya Allahu Akbar, Ibu teh biasa kela da ieu kagorek ieu ngagoreng naon nyabunya terus gegero. Ibu teh salat asar nage 4:30, pas nyebut 4:30 hari teh geus magrib deui bieu mah salatnya nyabunya da urang teh jam 4:30, duhur jam 2:30. Tah meningkatkan kualitas amal soleh ku ibu teh diangsrodkeun menjadi durcong. Allahu Akbar, langsung menghadap ke Allah, Allahu Akbar.
sholat itu ibu bikin tenang kan gitu. Eta teh meningkatkan kualitas, nah meningkatkan kualitas amal soleh, nah gitu ya. Tahajud ibu teh tadi nantara tahajud dan tahajud nanti sok cenah bagi pemula sabaraha rakaat kan gitunya. Ayeuna urang tos biasa opat tilu merasa menjadi ringan tadinya berat, eta teh meningkatkan kualitas amal soleh. Dan yakinlah Bu, amal soleh itulah yang akan mengantarkan ibu satu dalam hubungan ibu dengan Allah tangtos ya dengan kalimat husnul khotimah di alam kubur yang disebut dengan kalimat nam solihan teh sabab urang beramal solehna langkung sae nyebunya langkung seueur di mana di alam dunia. Gambaran ibu abdi kumaha di alam akhirat tergantung ibu ayeuna kamari sareng saterasna dugi ka malaikat Ijroil mencabut nyawa urang. Ta eta kesempatan urang mah gitu ibunya. Anu kaopat Bu, amalan pelebur dosa teh istiqomah. Dina Quran surat Al-Ahqaf ibu ayat 23. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Sesungguhnya orang-orang berkata Tuhan kami adalah Allah, kemudian mereka tetap istiqomah, tidak ada rasa khawatir pada mereka dan mereka tidak pula bersedih hati. Tahu da anu sesama istiqomahna gitu. Urang we nya para sepuh para pendidik yang ini nih anu muda, ibu-ibu muda nyarioskeun bab HP ka budak. Nya aya guru aya ustad anu nerangkeun naon madaratna HP. Ibu teh dicatat ka bumi teh meningkatna teh semangat 45 nya bunya sapoe ka budak teh. Nah, ya gimana begini dugi ka dipasihan peraturanana. Ya, Ibu 2 dinten 3 dinten mah kitu deui da urang teh riweuh geus pek. Kan gitu urang teh biasana. Anu ngagagalkeun peraturan urang jeung budak teh urang sorangan gitu. Dugi ka aya seueur ibu sepuh kasih kuring bunda bagaimana anak supaya tidak kecanduan HP. Saya bilang, ibu siapa yang memberi HP? Saya bunda. Heueuh anak. Urang ada seseueurna teh ngalibatkeun perasaan karunya budak, awatos budak kan gitu Bu. Dugi ka apa komo budak teh geus apal gitu waktu-waktuna dibere HP. Kahiji aya tamu graso. Mun aya tamu budak pasti we, "Mama HP." Da urang teh keur aya tamu, dibere we gitu. Nya bunya encan urang teh nyiwitna, encan. So karagu bang budak ya. Pun anak Bu upami nyuhunkeun ulah HP we. Nyuhunkeun acis gitu Bu. Nyuhunkeun acis teh Bu. Ya di waktu aya eta mah da urang teh nya nante namina teh isin gitu manya aya tamu dipasihan gitu. Makasih kucuk ibu teh ya apa tuh aya tamu kan masuk gitu. Makasih kuring masuk dicanak heula urang kali ka ieu teh ka kamar teh bager soleh bisa tidak minta uangnya nanti kalau bunda sudah tidak ada tamu. Baik bunda, terima kasih. Nah tak hade urang mah bisa jadi orang teh loba nuntut ka budak tanpa tuntunan jeung apresiasi itu. Bunda abi mah atos cenah tuntunan mah bager soleh kan gitunya. Sok enggak ka masjid. Ayo bager ka masjid. Mohon bunda, mohon mama, mohon umi ka masjid urang teh. Tah kade Bu apresiasi. Bunda mama abi tos ka masjid. Masya Allah. Ya. Kurata ayun mama. Saya selalu bilang terima kasih sayang sudah menghadirkan surga untuk bunda. Pun anak Bu duka ayeuna pami SMA, ayeuna teh SMA Bu. Pami ka bumi teh Bu, pami adan gitu. Dan tahu bundanya ada di rumah, dia pasti akan pulang dulu setelah azan itu. Da kusim kuring sok nuhun bager soleh. Nuhun bager soleh. Ibu kebayangkan kalau anak kita mendengar kata kalimat yang positif, nuhun bager soleh. Cek bunda ge abi mah ada bager soleh kan gitu.
budak teh da memang Bu ya lisan menjadi doa teh sepuna teh tidinya gitu ya batakna kahade ulangan sa nanti sa omong-omong ya bunya bakal janten doa kangge urang kali urang kan gitu tah bisa jadi urang teh ada yang terlewat naon apresiasi mah abi geus ka abi tos ka masjid kudu kitu mah ari maneh geus nyebut maneh deui Bu kudu kitu lain hayang ka surga cek budak teh ih gini kieu nuhun bageur saleh nuhun kanya mama nuhun kanya umi ya hebat kan gitu mata kunaon cek ibu ari budak abi kunaon ai ka guruna menika nuhun dawuh nuhun ibu guru teh nuhun we sabab ibu guru mah Bu mengapresiasi terus budak teh geus apal gitunya Bu teu bisa dina akademi barudak sok 2 tambah 2 kamu Ahsan budak teh budak urang yang ngaranna Ahsan 2 tambah 2 sabaraha 3 Bu guru sakedak deui 2 tambah 2 cenah sariji 5 iya tinggal 2 4 keren kamu hebat deui cek guru nama diberean PR Bu ka itu tuh ka nanti ka bumi nya bunya geus ka bumi teh mi aya PR geus geuat ka dikeun ningali mi 2 tambah 2 teu bisa nu kitu belegug Bu geus belegug gitu udah cek si mama sama belegug dibawa ke sekolah dari anak-anak kemarin ada PR coba Ahsan Bu si Ahsan deui da apal guru teh semakin diulangi aya harapan bisa sabaraha bageur tuh kan guru mah bageur deui we bageur soleh 2 ditambah 2 teh udah cek si emak abi mana belegu teu bisaeun deui budak kamari teh geus keren atuh geus hebat cek guru mah sok bageur 2 tambah 2 sabaraha cek si mama belegu bolong oblemo geus dikunci tabu budak teh dikunci Bu otakna ku ibu bisa jadi lisan ibu menjadi doa bener budak teh belegu belemo beloho Bu 3B ku ibu teh dosa hungkul tah Bu urang ka budak matakna ka hade munaon cek ibu teh ari budak urang gitu selalu saja lamun cek orang cek eta guru teh muhun siap Bu guru ada guruna ge diapresiasi soleh bageur ya kan gitu ai di bumi kumaha tuh Bu mantap sia teh komo ibu geus nyebut sia hade kalau ibu berani mendidik anak kalimat dengan sia maka ibu jangan berharap budak teh ngupingkeun urang cek ibu mah mereka deweng cek ibu mah henteu soleh gitu dan tidak ada anak yang mereka deweng naon Bu mereka deweng teh bahasa Perancis eta teh maneh teh cenah ngalakas saha buku budak urang lamun teu ngalaka urang kabakana gitu pidosaeun teh masya Allah ibu tanya kan gitu tak bisa jadi simkuring nitip apresiasi budak teh kunaon budak urang teu nya bunya jarang ngupingkeun urang da bisa jadi urang teh teu ngapresiasi gitu nya bunya kembali lagi Bu ibu tos 18 teu nyarios terus apunten nya bunya teh hiji deui anu kalima minta ampunan dan doa nyabunya Al-A'raf ayat 23 Al-A'raf ayat 23 A'udzubillahi minasyaitonirrajim qala rabbana dzalamna anfusana teraskeun wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal ya Tuhan kami telah menzolimi diri ieu teh dosa. Jika Engkau tidak mengampuni kami dan memberi rahmat kepada kami, niscaya kami termasuk orang yang rugi. Tuh Bu, kapan terakhir Ibu berdoa kepada Allah dengan berlinang air mata? Air mata itulah yang akan menjadi syafaat kita kelak di alam akhir. Da urang mah gitu.
bab ngadoa ceurik teh hayu we tentang dunia. Ya Allah. Kunaon sakit abi teh acan dipasihan wae pada melan. Ibu sanes teu kenging tapi sok bu adab urang ka Allah teh Bu. Ya ngadoa ka Allah teh sok Bu istighfar heula gitu. Astagfirullahaladzim ya Allah abi teh seueur dosa. Kan kitu urang teh. Ya mah hayo we ditataan nya budak anu ieu can boga gawe, anu kadua ieu, anu katilu ieu gitu kan. Sok Bu adabna istighfar heula urang teh nya. Langkung ti payun eta teras kali itu masuk bade ngadoa naon Allah mah senang bagi manusia atau hambanya yang meminta urang sakali dua kali nyebunya aya tatangga nembe ngali gitu ibu mamanawian bade nambut sapu mohon mangga di paling mana abi ti Cirebon mohon mudah-mudahan jantan tatangginya mohon tos kuih teh ibu ieu sapuna manawi bade nambut lap mohon enggak lap ibu abi teh ka kantun geura ieu katel mangga terakhir nate meureun nya da bumbu na mei juga nyokot teh sorangan moal ibu nyebat kitu tabu manusiawi jeung normal we kan gitu manusia mah sakali dua kali urang teh sok tamu saminggu wah sapoe mah tepi kanut eueuh ge diaya-ayakeun dan anu katiluna mah kan jeung uyah mah kan gitu nyebunya enten masyaallah Bu tapi Allah masyaallah Allah semakin dipinta cek Allah teh kan gitu sawar Allah teh sok hayang naon deui kantun urangna Bu sok 1 hari 17 anu wajib minta teras-terasan ke Allah kan itu azil minas sama'i wal ard ya minta derasnya rezeki dari pintu langit dan bumi melalui sholat duha kan gitu Allah mah seneng Bu kan gitu panginten punya urang simpulkeun naon wae Bu amalan pelebur dosa teh nu kahiji sabar nu kadua anu katilu meningkatkan kualitas iman dan amal anu kaopat istiqomah nu terakhir minta ampunan dan doa. Hapunten anu kasuhun, aku qouli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.